Goblok eta. Ngiting, ngiting. Iya si Ngiting aja. Mana rek nelaktir salaki urang Ublas? Heeh, nya, iya, iya dari mana? Dia tadi bilang kayak gini, aku ada, kamu gak usah nanti sewa hotel, aku ada kosan di situ kau pakai aja katanya. Tak, iya, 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 iya. Tong da, ah sia Iting kunaon ai maneh? Sedekah mah ka masjid beli mere LC, mere bondon ai maneh. Iya, semua salah si Iting. Iting sumbar nami, ajak-ajak kami tuh di jalur yang sesat gitu. Eh maneh Iting kumaha teu ngarasakeun jadi pamajikan kumaha? Kumaha mun salakina di bere LC? Eh maneh, maneh geus kawin acan? Acan. Tah mangkana tong ngajak-ngajak batur. Heeh. Istighfar. Sorangan we ieu mah geus Istighfar, boga maneh pamajikan. Iting koplok. Siapa ajak-ajak kiaan? Jadi ka Oh, maneh. Ai sia brewok anjing nah jadi ka aing goblok nyalakeun goblok. Ai sia, sia.